ulun. Nasabnya Eyang Prabu Gesan Ulun, Eyang Prabu Angkawijaya, nasabnya nyambung kepada baginda Nabi. Beliau itu adalah putra Kangjeng Pangeran Santri. Kangjeng Pangeran Santri itu putrana Sunan Pamalekaran. Sunan Pamalekaran putranya Sunan Panjunan. Sunan Panjunan putra Sulaiman Al-Baghdadi. Sulaiman Al-Baghdadi putra daripada Said Ahmad Jalaluddin Khan. Said Ahmad Jalaluddin Khan putra daripada Said Abdullah Khan. Said Abdullah Khan putra daripada Said Abdul Malik Ad-Domad Khan, putra daripada Said Amil Fakih, putra daripada Said Muhammad Suhaib Mirban, putra daripada Said Muhammad Khalid Qasam, putra daripada Said Alwi Sani, putra daripada Said Muhammad, putra daripada Said Alwi Awal, putra daripada Said Ubaidillah, putra daripada Said Ahmad Al-Muhajir, putra daripada Said Isa Naqi, putra daripada Said Muhammad Naqib, putra daripada Al-Imam Ali Al-Quraidi, putra daripada Sayyidina Ja'far Shadiq, putra daripada Said Muhammad Bagir, putra daripada Al-Imam Ali Zainal Abidin, putra daripada yang bernama Sayyidina Husain, putra daripada Sayyidatina Fatimah, putrinya baginda Nabi besar Muhammad. Nyambung je? Nyambung je? Nyambung. Bukan hanya nasabnya yang nyambung kepada baginda Nabi, jabatannya pun nyambung kepada baginda Nabi. Beliau diberikan pangkat jabatan sebagai Raja Sumedang Larang, satu-satunya raja yang beragama Islam, dan ia menyebarkan keislamannya, membuat masjid di sana sini, membuat pondok pesantren di sana sini. Siapa? Eyang Prabu Angkawijaya, Eyang Prabu Gesan Ulun. Halo, geningan kitu pan nyambung jabatan anak saha Kakangjeng Nabi, nyambung ka saha Kakangjeng Nabi. Eyang Prabu Gesan Ulun itu satu-satunya raja yang beragama Islam, satu-satunya ulama yang menjadi raja, satu-satunya wali yang menjadi raja. Halo, Kangjeng Syekh Syarif Hidayatullah itu sultan. Kesultanan. Raden Patah itu kesultanan, bukanlah kerajaan. Tapi kalau Sumedang Larang ini adalah kerajaan yang mempunyai jalur historis dan filosofis yang sangat tinggi, luar biasa. Beda kerajaan dan kesultanan itu beda, beda, walaupun beda sedikit, tapi beda. Ini Eyang Prabu Angkawijaya, dia adalah sebagai duriahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia adalah seorang ulama, dia adalah seorang raja, dan ia sebarkan Islam di Tatar Sunda. Kenapa? Menyambung jabatannya kepada siapa? Jabatannya kepada Kangjeng Nabi. Makanya ke Sumedang banyak yang syirik, ke Sumedang itu banyak yang iri. Wahai para pemuda, wahai para pemudi, jadilah kau orang Sumedang yang tangguh seperti leluhur kalian, dan jangan termakan fitnah, jangan termakan hoax. Kenapa? Karena ada pembunuhan karakter terhadap Eyang Prabu Gesan Ulun. Eyang Prabu Gesan Ulun itu difitnah. Eyang Prabu Gesan Ulun itu dihijau, pokoknya mah digoreng-goreng ke ngarana. Sumedang itu dihancurkan. Sumedang itu nokon-bokon nama geus kudu hancur we Sumedang teh. Naon sababna? Loba jalma pisan nu sirikeun ka Sumedang. Sirik di mana? Hiji pangna sirik ketika runtuh kerajaan Pajajaran, mahkota Binokasi tidak diberikan ka Ciamis, teu dibikeun ka Tasik Sukapura, teu dibikeun ka Cirebon, teu dibikeun ka Garut Limbangan, teu dibikeun ka Bandung, teu dibikeun ayeuna eceuk ka Bekasi Tangerang, tetapi ku Prabu Siliwangi ngadon dipaparinkeun ka Sumedang. Dipaparinkeunna ka mana, Ce?
kerajaan dipaparinkeun nupi warang meraskeun kerajaan Sunda Pajajaran nyaeta naon ceuk? Sumedang. Yang harus meneruskan pelajaran kerajaan Pajajaran ini adalah Sumedang. Dipasrahkannya mahkota Binokasi ini adalah sesuai amanah daripada raja-raja Pajajaran. Maka Eyang Prabu Gesan Ulunlah naik ketika dinobatkan sebagai raja penerus daripada kerajaan Pajajaran. Ini propaganda, ini yang syirik, anu bidik, anu hasud begitu banyak. Innalikulli ni'matin mahsud, setiap kenikmatan pasti aya nu ngahasud. Aya nu ngahasud. Yang paling menghasud kepada Eyang Prabu Angkawijaya, yang paling serek kepada Eyang Prabu Angkawijaya, yang paling menyakitkan ini Eyang Prabu Angkawijaya, Eyang Prabu Gesan Ulun, ia sebarkan Islam dengan jabatannya. Disebarkan Islam di aing raja ya kudu nurut, sok nyarieun masjid, sok nyarieun majelis, sok nyarieun pasantren. Ini Eyang Prabu Gesan Ulun. Ini luar biasa aja. Banyak yang mempunyai aliran-aliran buhun yang sakit hati. Kenapa? Karena harus tunduk patuh kepada aturan raja yang beragama Islam. Nu kudu turut patuh anu baheulana yang bukan agama Islam yang sempurna. Bahkan yang paling menghancurkan, yang paling fitnah, yang begitu viral adalah ketika Eyang Prabu Gesan Ulun difitnah nyandak bojo Eyang Girilaya Cirebon. Ini fitnah. Ini fitnah. Dongengna kieu. Hoyong alim kuninga. Ini mah jangan naon cenah apalah. Halo. Naon urang apa nu kitu guna? Jeung teu guna aja. Tahu cing. Ini subhanallah, ada fitnahan dari orang-orang ahli sejarah. Bahkan abdi membaca dalam kitab Wawacan titik-titik mengatakan bahwa Eyang Prabu Gesan Ulun itu mengambil istri orang yang bernama Nyimas Haris Baya. Itu istrinya Eyang Girilaya diambil oleh Eyang Prabu Angkawijaya. Eta teh fitnah. Kalau memang Eyang Prabu Angkawijaya, kalau memang Eyang Prabu Gesan Ulun mengambil istri orang, tidak mungkin diangkat menjadi raja, diturunkan tina kerajaan dia tuh. Kenapa? Karena Pangeran Santri itu mempunyai anak 6 yang masyhur. Rama Prabu Gesan Ulun sabariji Ramana teh saha ceuk namina ceuk? Pangeran Santri punya anak genep 1 2 3 4 5 genep sae. 1 Eyang Prabu Angkawijaya, 2 Kiai Rangga Haji, 3 Kiai Demang Watang, 4 Eyang Santoan Wirakusuma, 5 Eyang Santoan Cikruh Jatinangor Cikruh, 6 Eyang Santoan Awi Luar. Tuh 1 2 3 4 5 genep. Aku
akur jakur nuhun. Kalau memang Eyang Prabu Angkawijaya berbuat seperti itu, nggak bakalan didukung oleh Bajaya Perkasa, nggak bakalan dikukung oleh Kandagalante, itu tidak akan didukung karena mereka adalah manusia yang berilmu tinggi, yang paham terhadap ilmu syariat. Mereka adalah seorang ulama-ulama Allah. Akan diturunkan dari tahtanya, diganti oleh Kiai Rangga Haji, Kiai Demang Watang, seorang ulama-ulama Allah. Tetapi apa? Kenapa ini bisa terjadi? Untuk membunuh karakter daripada Eyang Prabu Angkawijaya, sehingga kita sebagai generasi muda jangan termakan oleh fitnah ini. Urang desa zaman jeung Eyang Prabu Gesan Ulun pek urang ngabejakeun kagorengan kitu bari jeung eta teh hoak fitnah. Sedangkan ari fitnah teh lebih kejam daripada pembunuhan. Urang fitnah lain ka tukang macul, fitnah lain ka tukang ojek, fitnah lain ka tukang maling. Ieu mah wali di fitnah, bisa kumaheun kawalatna atuh. Halo. Halo, peribados Nabi sejarah. Mungkin abdi meyakini bahwa ini adalah sejarah yang sesungguhnya. Ketika Eyang Prabu Angkawijaya mondok di banyak kukang yang mencium aku, belokotona menciumku. Masya Allah, mending kini diciumku ini daripada belokotona lain. Di dia ayah ini naik panggung belokotona kahana apa? Masya Allah, ini kisah yang sesungguhnya. Jadi Eyang Prabu Angkawijaya ini disuruh mondok mesantren. Kamana mesantrenna? Ka Pajang, nyaeta ka Jokoting, Jakatingkir. Mesantren ka Jakatingkir. Di Pajang penak jeung hiji istri anu mana eta istri teh calon Canditika, calon Eyang Pangeran Girilaya Canditika. Pek teh jonghok di ditu, dari mata turun ke hati. Eyang Prabu Gesan Ulun teh atuh gagah jeung ganteng ari atuh. Mohon abdi mah ceuk anu ka 23 geus kieu komo nu ka hijina atuh. Wah geus tong geus beuki ngurangan komo gitu. Aja saking ku gantengna, akan tetapi ia Eyang Prabu Gesan Ulun teh cinta dede sayangnya ka Eyang Nyimas Harisbaya. Pun Ratu Nyimas Harisbaya pun sayang terhadap Eyang Prabu Gesan Ulun. Neng bogoh ka aa ge nyaah ka neng. Sok sanajan neng ayeuna rek dibikeun geus tunangan tapi da bogoh neng bogoh mah kuaha oge dipiheulaan we ce. Cie. Ini apa cie? Masya Allah. Akhirnya terjadi pernikahanlah di Pajang ce, di ditu sampai hamil. Tahu hamil seperti itu Pangeran Girilaya murka marah ngambak cek. Kabogo urang dikawin. Jeung boga budak deh. Akhirnya diambil dari Pajang ke Cirebon. Setelah di Cirebon disimpan di ruang tamu, kamar tamu. Maka ketika Eyang Pangeran Gesan Ulun pulang dari Pajang, mampir dulu ke Cirebon karena Pangeran Girilaya ini masih saudara. Terus
Tulus eta bojona Nyi Mas Harisbaya cek ngageter di saat ada kamu, mengapa jantungku dak digdug der. Ya, kayaknya ini ada si AA nih kesini mendekat. Duk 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 duk. Ini kayaknya ada si AA. Ditinggal itu, AA, aku harus keluar dari tempat ini. Aku harus mengikut suamiku. Kemana aku? Hah? Akhirnya Eyang Prabu Gesang Ulun ja Widi bade uih eta si Neng langsung keluar jalan jendela ke culun. Neng berpelukan. Ikut aku pulang. Gak bisa Neng. Aku ini kan istrimu. Aku kan sudah mengandung anakmu. Waduh. Yes. Masya Allah. Aku ingin pulang, tapi aku punya salah. Aku telah menikahimu, sedangkan kau adalah calonnya saudaraku Pangeran Girilaya. Tapi Allah berkehendak lain. Engkau ciptakan hanya untukku, kata Eyang Prabu Gesang Ulun. Hayu kita mantu ke Sumedang. Ikuyu. Ini subhanallah. Makanya apa? Makanya Kangjeng Pangeran Gesang Ulun ini mempunyai anak dari Nyi Mas Harisbaya. Istri kedua mempunyai anak dari istri pertama Pangeran Rangga Gede. Dari istri kedua Eyang Surya Diwang, Pangeran Surya Diwang, Pangeran Surya Diwangsa. Sehingga apa? Sehingga ketika ini dua pangeran, Pangeran Rangga Gede, Pangeran Surya Diwangsa dewasa, maka Sumedang dibagi dua aja. Ya, lamun nu hiji ayeuna lain budak beteungnya, lain budak darah tetes ti sorangan mah moal nepikeun ka bagi dua di moal aja Sumedang teh. Ka Pangeran Rangga Gede, ka Pangeran Surya Diwangsa Tegal Kalong jeung di Canukur. Betapa hebatnya ilmu Eyang Surya Diwangsa. Ada yang mengatakan bahwa Pangeran Surya Diwangsa disebut dengan Eyang Sampun. Naon artina sampun? Beres. Karena apapun yang diperintahkan oleh Pangeran Rangga Gede, beres wae. Beres. Den cenaya pang itu keun pang ieu keun sampun sampun beres. Eyang Surya Diwangsa. Bahkan ketika Sultan Agung Mataram menyuruh Eyang Wangsanata, Bupati Banyumas, untuk menaklukkan Sampang Madura, tetapi Bupati Banyumas yang bernama Eyang Wangsanata dipukul mundur oleh Madura karena gegabah bantuan dari Sukapura, dari Sumedang belum datang, ia geus nyerang Holangan. Akhirnya dipukul mundur. Akhirnya apa? Eyang Wangsanata cicing di kampung Ukur jadi adipati, maka dinamian Dipati Ukur. Bandung. Lalu Sultan Agung menyuruh siapa untuk menaklukkan Sampang Madura? Sultan Agung menyuruh Pangeran Surya Diwangsa. Ia datang ke Madura. Apa yang terjadi? Di Madura Pangeran Surya Diwangsa mah teu perang, teu ngaluarkeun pedang, teu ngaluarkeun ayeuna pedog, teu ngaluarkeun keris, teu ngaluarkeun kujang, ngobrol. Nah, aku ngobrol teh geus den tong loba catur bejakeun ayeuna ka Sultan Agung Mataram. Siap berjuang babarengan je. Kumaha? Sampun beres Sultan Agung. Pangeran Surya Diwangsa saciduk metu saucap nyata cek. Bahkan lamun ayeuna angkat ka Pemalang, alun-alun Pemalang dinamian alun-alun Sampun. Pangeran Santri Surya Diwangsa. Betapa banyak jasa-jasanya di Jawa Tengah, betapa banyak jasa-jasana cek. Pangeran-pangeran Sumedang, ia menyebarkan agama
terus membuat pondok-pondok pesantren. Kenapa? Karena hatinya tersambung kepada baginda Nabi besar Muhammad. Nih Prabu Gesan Ulun. Prabu Gesan Ulun ini seorang ulama. Dia adalah seorang kekasih Allah. Kalau dia berbuat kejelekan, dicabut tina kerajaan lagi, tina kawalian lagi. Wallah, digantos. Tetapi ini tidak. Berbagai fitnah yang datang kepada Eyang Prabu Gesan Ulun. Awas, hati-hati warga Sumedang, jangan termakan fitnah, apalagi memfitnah. Kita tidak tahu orang teka usum teu sajaman jeung Eyang Prabu Angkawijaya, teu sajaman jeung Eyang Prabu Gesan Ulun pek teh nyebarkeun hoax fitnah seperti gitu. Rek kumaha urang minta hampurana ceuk. Pribados sampai menangis di makom Eyang Prabu Gesan Ulun karena gak kuat dengan omongan-omongan di mana pangasa di Sumedang. Oh, Prabu Gesan Ulunnya anu nyokot pemajikan kayak gini lah, gagah basya cabok wae. Setelah itu Al Fakir ziarah langsung kaluhur ngudupruk cerik di makomna Eyang. Tidak kusari ka mana deui abdi nanyari cadu. Ya wali Allah, cek abdi. Ya wali Allah. Ya Allah, berikanlah kabar, ya Allah, pasikeun ya Allah kisah dongeng sejarah nu sabenerna ya Allah. Abdi karunya ya Allah. Kajalma-jalma ya Allah anu nyebarkeun fitnah ieu ya Allah, begitu gede pisan dosana ya Allah, nya kumaha minta hampura maranehanana ya Allah, kawali ya. Kumaha ya Allah. Bahkan tidak sedikit warga Sumedang itu sendiri meragukan tentang keislaman leluhur-leluhur Sumedang. Meragukan tentang keislaman, ketauhidan warga Sumedang. Peda sok nyuguh, ari nyuguh teh tina nyuguhan. Peda sok nyieun ayeuna ieu nyeungeut menyan ari menyan teh. Ieu menta cing nyaan, temenan, nyaan kudu sungguh-sungguh. Pedah ayeuna osok naon, sok ayeuna sok ngayakeun kembang 7 rupa. Ari kembang 7 rupa teh kembangkeun nu 7 rupa nu aya di diri manusia, titipan Allah Subhanahu wa taala ku gawe sesengitan di ibarat kembang. Mana nu 7 rupa teh? Kawasa, kersa, hirup, uninga, ningali, ngadangu, ngandika. Peda sok ngayakeun 7 rujak teh ceuk silokan 7 poe 7 peuting, rasana lil ibarat rujak haseum amis lada naon deui kesep. Hirup manusia dina saila 7 poe 7 peuting teh aya nu senang, aya nu beungah, aya nu sedih, aya nu nyengir wae nu gelo. Ini pemahaman. Sehingga naon, sehingga ajengan-ajengan masyarakat teh ragu rek jarah ka dayeuh luhur teh. Mang-mang was-was rek jarah ka pangeran santri teh. Was-was rek jarah ka Eyang Pangeran Rangga Gede teh. Padahal ulama-ulama keturunan daripada Eyang Gesan Ulun, keturunan daripada pangeran santri, bahkan Sumedang beda gelarna jeung ayeuna kabupaten lain. Garut mah Raden, Bandung mah Raden, Tasik mah Raden, tetapi Sumedang mah pangeran. Catat. Naon cenah? Pangeran. Cenah meureun turunan Prabu Siliwangi. Kalau turunan Eyang Prabu Siliwangi yang biasa disebut darah biru nepikeun ka gelar Raden ceuk. Ieu mah den anu, ieu aden cenah. Kan itu. Tetapi Sumedang bukan hanya disebut ayeuna Raden, aden lain. Panggilanana ge Aom. Duh, pangeran panggilanana ge naon cenah? Pangeran Mekah, putrana Pangeran Sugi,
putrana Pangeran Kusumayuda, putrana Pangeran Kornel, putrana Pangeran Suryanagara, putrana Ratu Ajeng Diningrat, putrana Pangeran Karun Kusumadinata, putrana Pangeran Tanumaja, putra Pangeran Panembahan, putra Pangeran Ki Bagosoro, putra Pangeran Rangga Gede, putra Prabu Gesan. Tuh Pangeran yang mana semua hati-hati mereka tersambung kepada baginda Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau memang pangeran-pangeran Sumedang ini hatinya tidak tersambung kepada baginda Nabi, mustahil tanah-tanahnya diwakaf-wakafkeun. Paham? Masjid Agung Kota Tasikmalaya wakaf Pangeran Sumedang, Masjid Agung Malambong wakaf Pangeran Sumedang, Masjid Agung Singaparna wakaf Pangeran Sumedang, Masjid Agung Mangunreja wakaf Pangeran Sumedang, Masjid Agung Tanjung Sari wakaf Pangeran Sumedang, Masjid Agung Ayeuna Eje Sumedang wakaf Pangeran Sumedang, Masjid Agung Ranca Ekek wakaf Pangeran Sumedang. Pesantren-pesantren yang ada di Jawa Barat itu mayoritas kebanyakan wakaf daripada Pangeran Sumedang. Mustahil kalau hatinya tidak tersambung ayeuna ka Kangjeng Rasul daek ngawakaf-wakafkeun. Urang ge nu sok ngaji muludan getol pan dipenta duit mah da rungna tuh ngebeuh. Leres gitu? Leres gitu? Leres gitu aja? Sok coba ya. Moal jangan ayeuna ka kulon nepikeun ka beak tah kulon, ka kidul nepikeun ka beak tah kudul, ka wetan nepikeun ka beak wetan, ka kaler nepikeun ka beak kaler. Anu mana amal-amalanana ninggalkeun amalan seperti pangeran-pangeran Sumedang. Wakafna lain ratusan hektar, ribuan hektar coba. Jeung nepikeun ka ayeuna teh tertulis keneh deui. Ngawakafkeunana baheula tapi tulisanana aya nepikeun ka ayeuna hartina geus dalem. Geus jero. Geus bisa nganjang ka zaman nu bakal datang. Mutu qabla antamut tah geus kadinya, al mautu qabla al maut tah geus kadinya. Ilmu karuhun urang masya Allah. Maka apa? Ia berdiri masjid ia kulantaran warga masyarakat tersambung kepada baginda Nabi besar Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sholawat